Kejadian di bahe berat sia berat. Jadian naon? Aceng gelut di bahe jeung nu gelo berat. Anjing. Oh lawan sejen cai. Sugan yang domba Garut gitu tadi aduh teh. Jabah ka imah berat eta mah berat. Kuning apalun ka imah maneh nu gelo? Kapan apa sorangan berat ayeuna nu karelo teh keur di lepas-lepaskeun ti kota teh ka kampung berat. Gara-gara nama si kosim-kosim kene berat. Kumaha sih kosim? Dituduhkeun imah Aceng berat. Anjing. Terus kumaha eta urusan naon eta mah gelut sagala. Ka Aceng berat. Ngajakan kana komunitas gini berat. Komunitas naon? Alah komunitas ODGJ. Aceng naik itu. Puguh eta berat. Galungan sote Aceng embung berat. Da Aceng mah teu gelo. Oh, ente bener. Saeutik. Galungan da Aceng teh tidinya teh berat. Terus kumaha eta? Aceng hampir bobor ka haywan pokona berat, hampir eleh. Namru Hampir nambruk keur Aceng. Keur kambuh eta geuning berat. Nongtat mool. keur kamu nonton moal diserang kuno gelo nya. Nya kepepet Aceng berat. Aya nu misahkeun. Boro-boro kalah pada ngalalajoan si Kosim jeung tetangga ge. Disangka meureun Aceng sarua gelona, cenah meureun berat. Kalau mun manehna marisahkeun ke sarua gelo manehna ge urang. Gelo kabeh meureun berat. Bener, antepkeun nya. Oh eta bisa geus kitu kumaha? Terakhir Aceng kepepet berat. Dikegel bae ku Aceng pundukna teh berat. Taluk ku taruh gelo teh. Eta kelemahanana cenah ge berat. Nying nyawa wae. Ya, sesama nu gelo wae cek aing. Nyaho kalemahan. Ya wae ya aja. Halus atuh. Alah, awewe rek masak make kudu disalaman segala rupa. Keur ngaran naon nih Lur? Iya ceng awewe rek masak, bejana awewe urang teh rek ngaliwat cenah lamun di daunan nu kieu cenah sok seungit. Atuh mah lamun bangsa masakan kudu daun nu kieu nya Lur, daun naon nih Lur ieu ngaranna Lur? Iya teh aran daun salam ceng. Urang kan teu apa da sok awewe nu masak urang mah teu apa ngan cenah lamun ngalah daun nu kieu daun salam sok seungit cenah ngeunah euy. Nya urang ge Lur, awewe rek nyieun opor sia Lur, meureun disalaman ngeunaheun Lur. Bener ceng. Sarua make salam ngeunah engke ceng. Ngan ieu mah carana ngalahna ge kudu make salam ceng. Darana ge salam. Urang menta atuh Lur. Sok ngan kudu salam heula maneh. Nya atuh Lur, gampang masalah salam mah. Sok urang nganturkeun heula ieu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Teu ngartieun sigana ieu mah euy. Sigana ieu mah salamna bahasa Sunda. Geura lah deui. Sampurasun. Sampurasun. Lah, reaksina naon? Si dulur sigana ieu mah ngabobodo di bae ka Aceng euy. Arek ngalah bisi kumaonam lah. Bisi matak geuning. Maceng mana gering can ngalah keneh wae, can awe mana ek masak. Teu daek kumaha Lur, urang geus assalamualaikum bisi teu ngartieun Lur. Make bahasa Sunda sampurasun, nagen bae teu nembalan. Arek lalawora Aceng bisi kawalat. Salah tuh da maneh, teu boga wudu maneh mah. Ngalah ieu mah wudu heula. Tulis salam ka karaeun ngajawab. Wudu heula. Berarti liket ieu nya agamana. Wudu heula jeung wudu heula. Nya atuh Lur urang rek wudu heula. Jung. Engke ka dieu deui urang rek indit deui pamajikan butuh keneh cenah aya deui nu kudu dibeuli. Engke maneh geus wudu ka dieu deui. Berarti urang ke kudu bisa ieu nya ari geus wudu mah Lur. Jung indit lah jebat. Indit. Pun antep baraya. Si Aceng ditah wudu ka dieu. Eueuh deui nu ngajawabna. Kos. Urang ulin ya. Naon di mana? Cicing berat ulah nanya ya. Untuk Kosim keur kekeongeun. Kekeongeun anjing. Di mana teuing saya untuk kekeongeun? Heueuh najan eta bauna jiga keong teu damang anger huntu mah disebutna henteu kekeongeun teu kos. Berat beda ieu mah berat.
Pan cari tanahnya sikat gigi nu kosim teh dipake ku bapak kosim teh. Pakai nyikat kekeongeunana. Nepa dia na kana musuh nu kosim. Anjing teh gitu konsepna si teh utar. Ayo maneh. Teu anggar we nyari huntu mah nyari huntu kos hanteu si teh. Tah eta berat itu mah nyalahi kodrat gitu eta. Sikat gigi dipake nyikat kekeongeun. Menyalahi kodrat cenah anjing. Tah ieu anjing kosim teh nya. Sok ngeunah seuri. Ayo ngeunah seuri berat. Ngeunah mana jeung murak permen. Tau bala-bala. Ngeunah kana seuri meureun nya. Masia we. Tungtung wae anjing sih. Musingkeun ka itu nama sih mah. Ngomongeun si Kosim anjing. Aya wae ieu anjir ya. Badak bercula satu. Lain mah Brad, Aceng pasti telat bae Brad. Aku naon deh. Pokoknya Brad, ayeuna mah loba bae tamu ka Aceng sia Brad. Loba tamu rek naon? Rek nagih. Eta Brad, minta disareatan geuning Brad. Sareatan kumaha teh aing teu ngarti. Minta ditarambaan Brad. Kapan aya nu hayang babarikana jodoh Brad. Nu usahana lancar ka Aceng teh Brad. Jadi dukun nih. Lain dukun Brad, nyareatan Aceng mah. Sarua wae. Ya aing teu percaya anjing. Ieu bisa naon anjing. Ya, bener teh. Nongtat boal lagi teh cager-cager anjing. Teu sukses Brad eta kasus kemari. Sukses kumaha teh? Eta nu hayangeun ngaranda geuning Brad. Aya nu hayang ngaranna eta. Nya Brad, Terus dikumahakeun di nya ngubarana. dibawa ulin ku Aceng Brad ka pantai. Papangieun atuh salakina nya. Nya mana kitu ge kapanggihkeun Brad. Runtag we rumah tanggana teh. Ya pokona ngaranda bae ayeuna teh Brad. Saan sih ieu. Saan sih ieu. Saya teh pelakor nu kitu mobile lain tukang namaan. Aya wae aing saroceng ampun teh. Aing ge balol gitu mah teh. Aya wae ieu anjir ya. Jin kura-kura. Hari si bos Cuplahen Brad. Heubeul teh ka dia Brad. Oh, saprak puasa we. Pan manehna mah sibuk ayeuna mah anjir. Muka eta pan muka esteler hareupeun imahna. Rame cenah. Aku alhamdulillah. Rame sih rame Brad. Tapi Aceng mah nu sebagai babaturanana Brad, angger Brad kecewa sih ya Brad. Kecewa kunaon? Kapan geus puguh Brad. Ari peler teh teh dilarang ku agama jeung nagara ge Brad. Nying. Ya, lain dagang amer. Lain, Ceng. Dagang esteler. Esteler mah tidak mengandung alkohol, Ceng. Ya. Najan teler oge anjir tidak memabukkan saroceng. Tarupai saroceng ieu. Ceng atuh Ceng euy atuh keur bulan puasa kieu mah nya. Tong disiar teuing pika pusingeun teu bisi batal aing. Ya wae ieu anjir ya. Kadal hejo ya. Kadal hejo.